poe panas moreret, usum halodo geus meujeuhna entak-entakan. Jujukutan gagaring kabeh, tatangkalan kitu oge karikalakai. Solokan jeung balong anu leutik mah geus rea anu saraat teh. Halodo ampir sataun atuda. Ngan saukur aya sasatoan anu bumetah di Gunung Ganggong ukur bisa raripuh. Sato kayaning bajing, bangkong, orai, anu salila halodo nyirekem di liang anu baseuh tur jero geus marulai karaselen jeung lalapareun. Malah mah loba sasatoan ti bulan-bulan kamari keneh geus ngungsi ka gunung-gunung anu cenah geus aya usum ngijih. Tapi rea oge sato anu bertahan di Gunung Ganggong. Maranehna yakin yen hujan teh sakedeung deui pasti turun. Sakadang peucang kaasup anu henteu galider. Basa kuda, embe, jeung kelinci ngajakan ngungsi manehna ukur gigideung. Halodo teh geus lila teuing mainnya pangeran oge ngantep kasusah keur makhlukna. Da kuring mah yakin hujan teh moal lila deui turun. Cenah kitu alesanna teh. Atuh babaturanna teu bisa kukumah deui. Tuluy maranehna mah arindit ngabring ti subuh-subuh keneh keur ngungsi. Tangtu wae sakadang peucang boga pamadegan kitu teh kudu diparjuangkeun. Ampir unggal poe manehna asruk-asrukan ka joro leuweung pikeun neangan bungbuahan atawa jujukutan anu masih bisa keneh didahar. Hiji poe sakadang peucang ampir sapoe jeput asruk-asrukan neangan kadaharan di leuweung. Tapi teu saeutik oge aya jukut anu masih hejo, komo deui bungbuahan. Beuteungna geus murilit ti tadi keneh. Teu ngahaja balikna mapay-mapay solokan garing, naha atuh handapeun solokan garing teh aya setu anu caina masih pinuh. Di sisi setu aya tangkal jambu anu sigana mah keur meujeuhna lebet. Sakadang peucang ganjang tuturubun turun, nya bae jambu anu titonggoh mah katempona leletik teh geuning mani keur meujeuhna arasak, tapi disidik-sidik teh geuning aya anu keur ngalaan nyaeta sakadang monyet. Kabeneran yeuh aya anu mangalakeun pikirna sakadang peucang. Sampurasun dulur, geuning nuju ngarasakeun ngadaleman jambu. Cek sakadang peucang adep nakar. Sampurasun sampurasun, rek menta jambu kitu. Tembal monyet bari runya renyoh ngadaharan jambu. Sumuhun kitu Ki Sobat, sugan gaduh katresna sakedik mah. Sim kuring teh hayang dialungan jambu duwi siki mah. Dulur sobat sibut make ngaku dulur sagala. Dewek mah teu boga dulur siga si laing. Hayang jambu mah naek weh atuh sorangan, bales sakadang monyet. Atuh sakadang peucang nganaheun beuri sauri koneng. Beuh cilaka ari kieu mah, harese geuning nyarita jeung mahluk nu teu gablek polo mah garanetes dina hatena. Upami abdi naek mah apan Ki Sobat oge uninga, sim kuring mah teu tiasa. Cing atuh geura alungkeun hiji mah anu bareubeuh ge teu sawios, cek peucang. Lamun teu bisa naek, tuh loba anu marurag anu geus baruruk pulungan weh. Tembal sakadang monyet. Sakadang peucang ngahuleng. Dasar monyet makhluk teu gablek pucus, teu bisa dipidulur, teu bisa dilemesan. Sugan kudu ku cara garihal makhluk siga kieu mah garantesna deui. He nyuk, dasar makhluk teu boga otak, teu bisa diajak nyarita lemes, teu bisa dipidulur ngacapluk teh persis urang gunung. Teu boga kanyaho, moal mere mah atuh ngomong-ngomong anu lemes ke. Dasar kalakuan henteu barbudi, makhluk teu boga polo, henteu gaul, dasar makhluk kelas handap, cek pecang. Sakadang monyet atuh kacida rewesna diesek-esek jeung dihina siga kos kitu. Tara aya anu wani nyebut kunyuk ka manehna. Komo deui ditambahan ku nyebut makhluk kelas handap sagala mah. Teu antapara deui belewer-belewer weh sakadang pecang teh dibaledogan ku jambu, sakadang pecang ajlengan-ajlengan bari ngahina deui pokona teh. Geuning ngan sakieu pameledog si panjang leungeun teh. Hanas weh ramo ranggos ari maledog siga anu ngusapan mah. Puguh wae sakadang monyet beuki napsu, jambu mani marubut maledogan sakadang pecang. Aya eta oge hiji dua mah anu kena, tapi ku sakadang pecang henteu dirasa. Sanggeus pangarasana jambu teh loba anu murag, sakadang pecang gogorowokan. Enggeus, enggeus, monyet buduk, sakieu oge geus meujeuhna keur sim kuring mah, sesena mah keur isukan weh, cenah bari kutap-ketap ngadaharan jambu. Jambu sesana dibungkus ku daun, tuluy dibawa balik ku pecang. Sakadang monyet molohok mata simeten. Sanggeus pecang henteu katimbang deui, kakarak manehna nyadar. Jado teh aing katipu ku si pecang, garentesna. Tadina mah moal mere hiji-hiji acan, jadi weh makelan kuat bawaeun balik sagala.